bade wawancara tentang profil eskul PMR SMA Negeri 27 Garut. Saha ngambil lengkap teh? Nami lengkap teteh Lutfi Jakiat Ungkus di kelas 11 Nah, jadwal jabatan teteh di eskul PMR. Jadi teteh teh ngajabat janten kedua di PMR. Sekarang jadwal pemilihannya untuk sesi bulan Desember, teteh ngajabat di awal Januari. Saha Kami namun pembina nyaeta Bapak Saiful Nurmalan SPD. saudara alami ngajabat janten kedua eskul PMR. Kurang lebih 1 bulan. Dina dinten iraha ieu eskul dilaksanakeun. Jadi di dia PMR teh dilaksanakan teh dinten Kamis satos selesai pelajaran di sekolah. Di mana eskul PMR dilaksanakeun. Jadi kan hari nama kan acara yang ruangan khusus janten di tiap kelas anu kosong teu dianggo. Kumaha cara teteh ngabimbing anggota anu sesah diatur. Jadi orangna nyanak barudak teh tong kumanya tong terlalu tegas tapi ajak teh rame kebetulan teh hibur barudak supados rame kesel boring lah nya bahasa nama janten pan misalkan susah diatur terlalu keras gitu ka aranjeunna teh. Hatur nuhun teteh, punten tos ngawalda waktosna.